pangkeun nami abdi Salsabila Nuraini, abdi ti kelas 10 PPLGC. Abdi bade macakeun sajak Sunda nu judulnya Cinta Kasih. Ngajak urang nyarita. Tilu langkah nantung dina lembur, saleresna mah hatengan saukur narima. Ngarawaskeun anu datang dina zaman baheula. Dina unggal taneuh aya pamikiran anyar. Geus lami ngalanglang jembatan kahirupan. Hirup sigariung babarengan ngancik pangarep-ngarep ngudag kahirupan anu leuwih cemerlang. Nu penting saling ngajagaan sarta ngahargaan. Di mana nu ngancik didinya aya damel. Hirup teh saimbang dina bebasan hate. Jalma sauyunan ngarasa kabagjaan. Sakitu ti abdi hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.